Orang Sunda mah simple, lamun ngomong embung ribet. Contohna Kumaha tarso, tara sholat, tarman, tara mandi, darmaji, dahar lima ngaku hiji, maditing, madia teuing, togel, jenggelo, hardolin, dahar modal ulin, toldo, tolol jeung bodo, pusing, ngelepus bareng ngising ah. Ekane rekamene Delon, gede-gede bloon, JB, jual beas, Uniko, usaha nipu kolot, kumaha tini dimeni dimeni, beko, beas, kolot, Kamal ketika Anda merasa lapar. loba nu nanya Brebes geuning ngomongna Sunda, kan Brebes mah Jawa. Main lu kurang jauh bro, di Brebes aya bahasa Sunda, tapi bahasa Sunda Brebes beda jeung bahasa Sunda Bandung. Contohna goreng, bedang, batu, mungkal, kamari, lemari, kabogoh, bebene, lembur, dayeuh, piwarang, disuruh, nempo, nyeuleuh, dahar, madang, calik, diuk, pisan, nemen, mapah, lempang, sampean, suku, kalari, balarang, panangan, leungeun, nyandak, nyokot, angeun, selem, sangu, kejo, handap, teok, gandeng, wes, nyumput, nyamuni, madia teuing, sabodo, selang, toler, gedang, gandul, parawan, cawene, dewek, sia. Di Bandung mah dewek mah abi, tapi di Brebes mah dewek mah sia. Oh. Oke, sekedar info, dewek di Bandung mah abi, lamun di Brebes dewek teh sia. Nah ade bisi pasea kalahan. Oke, jangan lupa subrek, like, and share, komen. Oke? Cai, pacai, project.